Para wargi, para sepuh, anu Gusti Mabdi dipihurmat, sinareng dimuhyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ari syarat wajibna saum, maksudna saum Ramadan. Leres. Eta seueurna aya 5 rupi per kawis. Hartosna wajib saum Ramadan, upami aya sadayana ieu anu 5. Teu aya salah sawios tinu 5 ieu teu wajib ngalaksanakeun saum Ramadan. Nya soteh wajib saum Ramadan, upami sadayana nu lima ieu aya. Hartosna upami salah sawios tinu 5 ieu teu aya, mangka teu wajib ngalaksanakeun saum Ramadan. Nya soteh wajib saum Ramadan, upami sadayana nu 5 ieu aya. Tuluy bulak balik. Ya. Leres. Mohon jenten syarat wajib saum Ramadan teh seueurna aya sabaraha? 5. Nya soteh wajib saum Ramadan, upami aya sadayana anu 5. Mana nu 5 teh? Kahiji Islam. Kahiji Islam. Jenten nya soteh wajib saum Ramadan kanggo jalma anu muslim, kanggo muslim, kanggo jalma anu Islam. Keur jalma Islam wajib saum Ramadan, non muslim mah teu wajib. Leres. Mohon. Naon we non muslim teu panseueur? Nya. Mohon. Rek kafir nu kumaha we? Kafir dimi, rek kafir mu'amman, musta'man. Leres. Mohon. Kafir harobi wajib bisa daya ngalaksanakeun saum naon? Teu wajib ngalaksanakeun saum Ramadan. Nya soteh wajib ngalaksanakeun saum Ramadan kanggo saha muslim, kanggo jalma Islam. Sanajan Islamna teh baheula, sanaos Islamna teh kapungkur, ayeuna mah geus lain muslim deui jalma naon? Murtad. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Jadi jalma murtad mah rugi, kacida rugina. Leres. Wajib saum Ramadan. Dati heula mah kungsi naon? Islam. Nya. Tapi saumna henteu sah. Da syarat sahna saum teh kedah Islam dina waktu harita, dina sapapanjangna saum. Nya. Jadi jalma murtad mah rugi kacida naona rugina. Henteu ngalaksanakeun saum Ramadan dosa, da wajib teh, da baheula na mah naon muslim, ngalaksanakeun saum Ramadan teu sah, teu jadi. Dasarat sahna saum Ramadan teh dasarat sahna puasa, tere puasa wajib, puasa naon sunat guru Islam dina pada harita, dina waktu naon puasa, dina waktu saum, dina sapa panjangna dinten. Leres. Berarti pikeun jam murtad mah rek ngalaksanakeun saum atanapi henteu engke geus asup deui kana Islam wajib we dinaonan dikodoan, wajib dikodoan, wajib ditobatan. Aduh, kacida. Nya. Matakan murtad mah disebutna teh abhasul kufri. Sajabina nu nemé oge deui ngaleungitkeun sadayana amal ibadah,
amal ibadah ibarat teu pernah amal baik. Lamun asup deui kana Islam teh leungit pahalana sadayana. Nya. Mohon. Leungit sadayana pahalana. Teu wajib nu tipayun mah di kodoan, ngodoan dina waktu murtad we ukur. Ngan pahalana hangus sep ku murtad teh. Matak disebutna abhasul kufri. Pang goreng-gorengna jenis kekufuran. Kufur dina sabada Islam. Terasta kufur dina sabada meunang hidayah. Dina sabada nyaho. Aduh. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Syarat anu kasabaraha kadua kedah taklif. Syarat wajib saum Ramadan nu kasabaraha kadua nanaon taklif. Taklif teh balik bogaan akal, berarti teu wajib saum kanggo jalmi nu teu acan naon balik. Jalmi nu teu acan balik mah wajibna teh ka walina, ka ibuna sinareun karamana. Ibu rama wajib ngadidikna, wajib melajarna, wajib ngalatihna geger ngalelesang dina ibadah. Leres ngabiasakeun ka anakna dina ibadah sehingga begitu nincak balik teh geus ngabiasa dina ibadah, geus apalna naonna, apal elmuna, terang kana tata carana. Leres teh paham dina ngalaksanakeunana geus teu uga igu deui, geus teu eugeu deui. Leres teh? Mohon da geus ngabiasa ngalelesa ngagampil, ngagampilkeun nya. Jadi teu acan wajib saleresna mah. Teu acan balik mah ngan wajib sate kanggo nu janten ibu rama naonana? Melajarna, ngalatihna, ngadidikna supaya begitu nincak balik teh geus ngabiasa dina ibadah. Leres. Mohon. Kumaha ngalaksanakeunana? Ngalaksanakeunana anggar jadi pahala. Nya. Ngalaksanakeunana hukumna sunat kanggo eta. Sobi, lamun nu teu acan naon, bal balik tapi anger we wajib tabitu niat, niatna mah wajib dina waktu naon wengi. Leres teh? Kecuali keur diajar kene puasana teh nepi ka jam 8. Eta geus jam 8 teh geus dahar ning budak mah hayang hayang puasa deui. Ya sok niat teh niat. Hayang tamar jarana awak niat iraha wae. Nya? Eta mah keur diajar eta. Leres teh? Mohon. Nah, memang urang keur diajar. Heungan ari budak mah puasa di jam 8 dahar heula paningnya. Geus lahor teh yang naon deui? Puasa deui gitu. Sama lain puasa pan eta mah. Ari nutos ageung mah nutos. Anutos, naon? Nutos ngartos, nutos. Tiasa terus tiasa nih tiasa kuat kuat saum eta mah wajib tapi tu niat eta mah niatna teh wengi we anger. Oh tong niat naon enjing diajarkeun geuna niat enjing ari hilap mah sok taklid ka saha Imam Maliki pun kitu. Leres teh? Yang Maliki Imam Hanafi. Imam Hanafi. Leres teh? Diajar niat saum sanaoneun. Sieun taklid ka Imam saha? Maliki kekara eta mah nya. Hanafi. Apa beulit? Wami saum dina waktu siang mah taklid ka Imam naon? Hanafi. Wami saum niat saum sasasieun mah taklid ka Imam Maliki. Gitu.
Bu, nya ulah tibalik aneh. Ikeur barudak can wajib gerten saumna teh. Nah ari geus wanci balik jadi teu naon. Teu balik kitu. Aduana balik teh taklip teh nyaeta naon? Gaduh akal. Gaduh akal artina teu wajib saum kanu teu boga naon? Akal. Teu boga akal seuh gelo. Sakalor ai ayan leres teh mohon teu wajib saum ka jalmi anu gelo. Oke nu gelo upama tos cager naonana gelo na saumna teu wajib dinaonan dikodo dikodoan kecuali gelo na teh ngahaja kitu atuh daugah saum teh kitu. Nah, lamun ngadahar anu bakal gelo. Didahan dah yang gelo, lamun puasa. Sama wajib engke teh dinaonan. Dikodoa. Leres. Sumuhun. Kumaha jalma anu sakalor? Jalma anu ureuk? Jalma anu ayan? Adapun jalma anu mugma aleh teh jalma anu ayan lamun teh mah cager tah ayanna teh jadi teu empul ayanna teh ngan setengah poe pamatea mah kitu lamun geus cager tah engke wajib dinaona dikodoa namun wajib dikodoa nya wajib dikodoan jalma ayan upami to sehat dina ayana engke sawal dina 11 naon 11 sasih wajib anu dikantunkeun saum nu dikantunkeun wajib dinaonan dikodoan ayana marek ngahaja atanapi henteu kumaha salatna pamatea mah teu salat salatna mah teu wajib dikodoan kecuali ayana teh ngahaja sami sareng jalma anu weureuh sareng jalma anu mabok leres jalma anu mabok wajib ngodoan saum anu batal kusabab naon kusabab mabok anu saum nanti batal kusabab mabok lamun mabokna kumaha lamun mabokna erek ngahaja atawa henteu dina naonna mabokna kumaha salat mah lamun teu ngahaja mangka wajib mangka teu wajib dinaonna dikodoan lamun ngahaja mah wajib dinaonna dikodoan lajeng kasabarahana katiluna itokoh mampu kuat karena ngalaksanakeun naon saum kumaha mun teu kuat ieu mah geus kolot tos sepuh tos lemah sagala-galana sagala rupina tos lemah ususna tos lemah lambungna nya teu puasa oke. Okay. Lain gering, geus kolot teh bakal timus kolot. Boboro mah puasa teu puasa oke. Okay. Geuleuyeungan geus kolot teh nya. Katebat angin oge. Okay.
Maka eta mah wenang buka diniatan tarafus ngalaksanakeun keringanan naon cara wajib dinaonan dipidyahan benten sareng nu teu damang aya nu teu damang mah nu teu damang wajib kaituna teh dinaonan dikodoan teu wajib dinaonan dipidyahan mohon maksudna itoko mah kuat mohon sanajan bari sehat ari teu kuat mah nyeta nu naon teh nu teu sepuh teu aya panyawatan ngan eh bekati geus kolot mah lemah balik deui ka naon kabudah teu bisa naon nangtung nya teu bisa nangtung acan kitu nah boboro itu ieu teu wajib dikodoan. Oh, wajib pidiah hukum. Apaan beki ditu teh meureun beki kolot, lain beki jajan. Ari teu mampu mah teu mampu mah. Oh. Pan aya ahli warisna. Aya putrana nya. Oh. Putranan wajib pak mohon lajeng kasabaraha kaopatna sehat jenten teu wajib saum kanggo jalma anu teu damang anu wales anu aya hubunganna jeung patuangan teu damang anu repot lain teu damang anu biasa pantu damang teh tilu rupa nya aya teu damang teh anu banget angot lamun teh mah dipaksakeun ngalaksanakeun puasa bakal bahaya bakal cilaka ngakibatkeun karena eta panyakit teh jadi kronis beh dituna ngakibatkeun karena kematian eta mah wajib bukana teh haram ngalaksanakeun saum lamun maksakeun puasa maot bae teh maka kasup nate karena maut netepan dina dosa, ladas dasaum nate haram, etama wajib naona buka nak haram saum nak. Kedua panyawate aya anu semi iya manya, tu ari ngakibatkeun karena cilaka karena patah mah ngan lamun teh mah dipaksakeun ngalaksanakeun saum. Ieu teh panyakitna jadi hese naona cageurna moal aya bahaya kana diri makana keselamatan jiwa mah komo eta mah utama kene naon buka batan ngalaksanakeun puasa katilu aya panyawate anu ringan nah timbang nyeri leungeun nyeri suku teh mah nya rematik kekeongeun lejangeun deuh teu puasa panudah mah gering naon setiap panyakitna hapur cenanya wajib saum tata ya hubungan anak eta wajib beuteung eta mah haram naona buka leres lajeng kasabarahana kalimana ikomah teh artina aya di imah teu nyanyabaan kanggo jalmi anu nyanyabaan teu wajib ngalaksanakeun saum maksudna meunang teu saum oge ngan engke wajib dinaonan dikodoan saperti nu teu damang tadi sanes pidyah tapi wajib naon kodo unggul teu wajib pidyah sami sareng nu teu damang tadi nya mohon aya syarat nate nyabana angkatna sate acan der ngalaksanakeun saum penting ini nyaba teh kadua nyaba anu dimeunangkeun lain nyaba dosa
lain rek ngarampok, lain arek ngamaling, lain arek korupsi, lain arek naon? Muka bank, muka naon? Muka garasi. Muka itu tuh leasing. Kan muka leasingna kunaon? Oh iya ku. Ibu si panjang teh naon? Kulingis muka leasingna. Garasi batu ku nanti. Leasing batu lain dagang lain usaha ngarampok. Lain arek ngebunuh nya. Karena iman bayar nagih hutang, jarah, silaturahmi nya. Lain murni naon? Tamasya itu leres sanes murni ru'yatul bilad tamasya nyaba anu diwenang nyaba anu diwenangkeun oge katiluna nyaba nate lain dengan kaji saat deket nyaba nate jauh 80 kilometer atanapi Langkung misalnya ba anu ngamenangkeun jama qasar salat dua kali panginditan maka eta saumna teh wenang saum wenang teu sa ada urang geus tuman nyaba mah sehat we jag we puasa di bawah nyaba teh maka eta mah utama keneh saum batan bu buka. Oh urang teu tuman nyobaan teh beberapa mah bari puasa teu bari puasa ge ripuh. Eta mah utama kene buka batan puasa. Leres. Di mana-mana buka niatan naon? Tarahus ngalaksanakeun keringanan sara wajib mungkinna dinaonan. Dikodoan. Kodo kungkul. Kahartos. Syarat teh sabaraha? Tilu nyaba na satu acan bijil pajar satu acan lebat waktu subuh nya satu acan der ngalaksanakeun sa nyaba na teh wengi nya datang waktu saum di tengah panyaba lain tengah-tengah saum init nyaba kedua nyaba na teh nyaba anu diwenang diwenangke lain nyaba haram lain nyaba maksiat lain nyaba dosa katiluna jauh nyabana nyabana teh jauh saat error.